Burik, urang mah boga HP 2 dulu tuh. Halus. Tah, maneh hayang HP mah beuli ieu minta duitna ke bapak maneh. Sabaraha? Bayarnya 100.000. Hah? Ini baturan naik telepon baturan ya? Saya tugas. Tawarkeun kayak ke bapak maneh ame duit maneh ame maneh buka HP sia teh. Anu oh arek nanya kenal lah. Oh jig yo. Bari urang erek telepon baturan ya. Kade pusa aing beak kan. Moal atuh nah moal batur ke beak ya. Kalem, da malila ieu make ge. Tahu kitu kayak jig tawarkeun ke bapak maneh. Ame maneh boga HP sia teh. Oh, ya aing teh keur boga duit teh ieu mah. Ah, kuan gadekan we lah. Urang heueuh si Obos euy. Juara ke si Obos. Bos. Eh, Rik, kemana Rik? Yo, urang teh ngajual HP 50.000, mana teh? Apa naon eta teh? HP jangan lagi ieu mah. Alus. Tah, cing tingali ek garis sabar ieu. Oh, bae lah dia sabaraha nya 50.000 ge bae lah. 50, tapi bener ieu alus pisan. Eta alus tah urang kitu atuh. Oh, gitu. Urang mah gagal eta bos. Aku, urang tingali heula. Sok. 50 wae. Oh, bos. Sabaraha wae digede-gedeana. Sabaraha wae lah, da urang teh keur boga duit. Urang keur boga mah uing sok atuh ieu. Oke, sugan aya atuh nya. Ah, ieu aya 50 mah. Ari pokok aja ulah teuing. Oh, nuhun ya, bos. Duit keur meuli asin eta. Siap, siap. Nasi burik kayak delila. Pisan ngomong ngarek nawarkeun HP ka bapana teh. Ada nih, tas di mana? Eh, Mang Doyok, naon? Ada nih, teu ningali si burik. Si Burik, dia aya panggih jeung uing Mang Doyok. Panggih. Heeh, tadi. Ayo jeung si Burik. Nah, eta HP dibeli, eta HP uing pan eta teh ditawarkeun ke bapana cenah. Dibeli kumaha ieu mah tadi ngagade si Burik ka uing. Emang HP sakitu ya? HP uing eta teh cing teh bisa dibeli tawarkeun ke bapak maneh cing teh pan si burik hayang HP. Oh, manya. Udah tadi si Burik ka uing nawarkeun ieu, digade. Ari ku obos di kumaha ieu? Digade. Digade udah uing eueuh deui duit keur meuli asin sakikieuna, ngagade 50. Aduh. Masih burik wani-wani budak leutik HP aing digadekeun. Ih, si kehet. Ya cing teh bisi butuh HP maneh tawarkeun ke bapak maneh, kurang dijual murah pedah geus aya gantina tah. 100.000 cing teh. Terus kumaha tuh? Hah, aing si burik ka mana? Dah aing ka ditu ulin, lompat tadi teh. Hah? Burik. Duh, aing si burik. Kunyuk.